Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna ma tajibu sareng pastina wajib. Naun zakatul fitri zakat fitrah alaman kajal ma yamliku anu ngamilik itu man zalika zalika so karena itu so atau karena itu sakulak lampu naparum iza fadulat dimana-mana lewih itu zakat fitrah teh andai nihi tina hutangna itu man fa innahu dasa estuna itu dayen teh yamna'u eta nyegah itu dayen wujubaha kana wajibna zakat walau muajjalan jeung sanajan bukti itu dayen teh eta anu ditempokeun wa in rodia jeung sanajan ridoeun saha sohibuhu anu ngabogaanana itu dayen bitakhiri kalawan diakhirkeun kama sapertikeun perkara annal hajata saestuna pangabutuh ila nafakotil koribi kana nakpakah anu deket atau barayanya tamna'u eta nyegah itu hajat wujubaha kana wajibna itu zakat fitrah hadza ari ieu fa innahu tema eta perkara intamada anu parantos tetegenan hu kana itu ma saha Ibnu Hajarin Imam Ibnu Hajar wakila jeung dibahasa kenaon layu tabaru lafad layu tabaru layu tabaru henteu diitung naon alfaslu alfadlu gitunya naon alfadlu leleuwihanana anidaini tina hutang wal adami jeung tina bangsa Adam liandahu karena saestuna itu dayen teh latamna'u eta henteu nyegah itu dayen ijaban nafakoti karena ngawajibkeunana nafakah fal fitratu maka ari zakat fitrah attabi'atu anu turut laha karena itu nafakah kadzalika eta nyakitu deui cara nafkah hadza ari ieu kilteh ma eta perkara intamada anu tetegenan hu kana itu ma saha al adro'i imam adro'i wa kiswatihi jeung leuwih tina pakeanana wa kiswati mamunihi jeung pakean anu di bahru tenganana ku itu man wa maskanihi jeung leuwih tina imahna itu man bi fathil kapi kalawan patah na huruf kap maska wa kasriha jeung kasrohna huruf kap maski